Bismillahirrahmanirrahim Masih kena nyari syaratna syarat nengah makmum kantun nomor ke-11 Wa ayu tabi'ahu Sarang ke-11 na kudu nuturken ka imam Bagian ke-11 tina syarat nga makmum tanya eta kudu nuturken ka imam dina pagawean Tapi mimiti pagawean makmum kudu panderi tina mimiti pagawean si imam Kidaydina ucappanana nah wajib seperti rukun Quli atautawa sunat seperti takbir takbir e, perpindahan takbir intiqal maca suroh jeung anuuliana kajbatdina maca Amin etama sunat bareng diterangkan Dina hadis Abu Huraiirodahuhan Kangjeng nabi Inna majuila al-am mugliu tambihhi wa Fala takhtalifu alaihi Fa idha kabaro fa'kabiru kabiru Wa idha roka'a Fa Wa idha qala sami allahu liman hamidahu Fa kulu allahumma Rabbana lakal hamdu Wa idha sajada Pas judu Seestuna dijadikan imam teh Supaya diturut Kusabab gitu maraneh ulah nyulayaan Ka imam Dimana imam maca takbir maka mareh hoge kudu marca takbir, sangges imam gitunya. Dimana imam ruku maka maranahi kudu ruku je dimana imam gucapkan Samami Allahu Liman Hamidah, maka mareh kudu ngucapkan Allahuma robanaala kalhamdu. Jng dimana imam sujud maka mareh kudus sujud ditukkangen imam. Maksud nama Sakangen dinawak tunaknya. Hadits Riwayat Al- Buhari Sarang Muslim. Jeng ulah milelaaan kaimam kalawan dua rukun bangsa pegawean atau pandiri timam ti kalawan dua rukun pegawean milaan ulah tinggaln oge ulah bari kitnatente aya sabab berlawanan j harti mutabaah harti nuturken kaimam Ari mihelaan kaimam kuhi rukun eta hete manttak ngabatalken salat ngan haram lamun ngahajak dauhan kangjeng nabi ama yahsa ahadukum idza rafa'a imami ayyu hawila allahu ra'sahu ra'sa khimarin nah sieun timaraneh kabeh di mana maneh nanyengkatkeun sirahna memeh imam karena disalin rupa ku Allah sirahna jadi sirah himar hadis riwayat al buhari sareng imam muslim Sauur Imam Al-mudhabiri muqaronah atau wabobarenngan jeng imam ayah lima rupa gitunya mana nulimat hijji haram je ngabatalken salat, nyaeta bebarenngandina tak birotul Iom. Du sunat nyata bebarengandina maca amin tilu makruh je galengitkan Fadlah berjamaah lamun nga haja.nyaeta bebarengan dina pegaweian salat je aweh salam. opat mubah nyata bebarenngandina salianti anuges dicaritaken nomor kali 5 wajib nyata Dinas suroh lamunnte macapatiha bebarennganjeng imam mual kaburu Patha itunya titik pasluun Suarul Quwati wall wa alam biswab